Allahu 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 Allah Allahu Allah. Alhamdulillahilladzi qaddara 'alaina bil jamaah wa karrama 'alaina bis salama. Walhamdulillahilladzi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Ma'asirul ikhwan wal ahwat, dakirin wa dakirat, rahimakumullah. Usikum wa iyaya bitaqwallah faqad fazal muttaqun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Apa man syarahallahu sadrahu lil Islam fa huwa ala nurin mir rabbih. Fawailul lil qasiyati qulubuhum min dzikrillah. Ulaika fi dhalalin mubin. Wa qala fa'lam annahu la ilaha illallah. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam law jaa'a qailun la ilaha illallah biqurbil ardi dhunuban la ghafarallahu lahu dzalik amma ba'du. Hadratul muhtaramin ashabal fadilah, para pemangku manaqib khataman halaqah riyadhah, al mukarram wal muhtaram, kersana Kiai Haji Abdullah Jen di Azainiyah beserta Iqomah, Al-Mukarramin sadayana anu rawuh di haplah mubarokah, anu parantos ngaoskeun ayat-ayat suci Al-Qur'an tambi tawassul mangkobah, kum dakirin dakirot sadayana anu rawuh rahimakumullah. Mudah-mudahan sadayana dibarokahkeun kasehatanana, dibarokahkeun rezekina, dibarokahkeun taat ibadah dikir syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Paparin teu kinten mulyana nu ku Allah dihaturkeun ieu, mugi Allah ngaistiqomahkeun dunya sing parat dugi ka akhiratna. Insyaallah bapak-bapak ibu-ibu, kaing pilihan termulia teratuh bahwa Allah narik ku mangrupi karoniana, bahwa bapak ditarik dipilih lisan bapak keur nauhidkeun Allah. Bahkan dipilih deui qalbun bapa anu manusia di dinya jujur jeung teu jujurna, tapi bapa ibu dipilih dipelakan ku mangrupi widi mantena hakikatna, nyaeta dikrullahi akbar. Itu yang dahsyat yang tak terhingga, luar biasa. Mudah-mudahan akhirna Allah masihkeun kakiatan anu diucapkeun jeung nu diemutkeun, anu akhirna ngabukakeun sir rahasia sehingga lungsurna kondisi di Allah anu ngalangkungan Rasul Allah musalsal dugi ka sayyiduna wa mursiduna, guru urang sadayana, mursid urang sadayana, sehingga napak dina eruh jiwa bapa dugi ka yaumal jaza. Amin. Eta pilihan anu ku Allah diaturkeun ka sadayana. Pribados insyaallah panginten pamit teh hilap kedua kali nanya ka dia laras. Al-Mukarram, Al-Mutarram, alhamdulillah sepang sadayana ni dieu. Ihwan ahwat, daramang sadayana ibu bapak. Alhamdulillah. Betapa nikmatnya tatkala ada penghalang ruang dan waktu duka sabara bulan abdi ka dieu, ayeuna tepang deui. Alhamdulillah. Apalagi kalau Allah bertemukan nanti kita di surganya yang tak terhingga karena ridho dan rahmatnya. Kumang rupi karunia mantena. Eta cita-cita urang. Hoyong uih kanu gaduh surga, hoyong uih kanu gaduh semesta alam. Tapi lain uih anu dihayalkeun, lain uih anu diimajinasikeun, lain uih anu kur sebatas dijadikeun lamunan. Tapi bapa uih ti ayeuna uihna. Bahkan uih parat nepi ka engke sakaratul maut anu diakhiri ku husnul khotimah. Amin. Eta kan tujuan urang. Hiji eta pembagian
Sabab etan dihaturkan ke bapak, ke ibu sadayana teh, etan dihaturkan ke para ambiya wal mursalin. Bahkan ijma sadayana para ambiya wal mursalin, Muhammad khairul khalqi, sebaik-baik makhluk umatna khairul umatin. Quran hadisna jelas, Qurana jelas. Ternyata bapak dan ibu yang dipilih oleh Allah untuk membuktikan khairul umatin. Amin. Sebaik-baik umat anu dilegalkan ku Allah, bahkan mengikuti sadayana para anbiya wal mursalin. Tikawit Nabiullah Adam alaihi salam dugi ka sadayana para anbiya wal mursalin anu 124.000 nabi jeung rasul, inti kalimahna abdalu makultu ana wa nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Tatkala bapak ngamalkeun eta, anu dasar amalanana dibarengan awalna ku niat. Pamisur Imam Maliki ma ya'ti wala yu'ta, datang tidak didatangkan, maka akan tersambung bersama frekuensi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau sudah tersambung bersama frekuensi Rasulullah berarti tersambung sareng sadayana para anbiya wal mursalin. Maka legal bapak umat Muhammad. Tos legal umat Muhammad, maka mereka memohon pertolongan pada Muhammad khususnya, khususil khusus ka umatna. Jadi bapak bakal jadi saksi karena kebenaran anak Nabiullah Nuh diangkat sebagai rasul sang nabi. Ku eta kalimah teh. Jadi bapak bakal menjadi saksi kebenarannya Ibrahim Khalilullah dijantengkeun Rasul Allah, pilihan Allah. Bahkan ranking kedua kan sabada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tos kedua kan aya ulul azmi kan? Ulul azmi kan aya dina dada bapak sadayana. Leres? Latifatul qalbi, latifatul ruh, latifatul sirri, latifatul khofi, latifatul ahfa. Itu aya ulul azmi sadayana di samping Adam. Ada Nuh kan, ada Musa, ada Isa, leres? Aya Ibrahim, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu mewakili yang 124.000 nabi dan rasul. Tos kantenan 125 nabi, nu 313 nabi sareng rasul sadayana kawakili. Di mana akang eta dasarna? Pidawuh Allah dina Quran surah Al-Baqarah ayat 143 engke dikore. Tingali Ibnu Katsir ku bapa buka di dinya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu syuhada'a 'alan nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaikum syahida. Demikianlah kami telah menjadikan kamu wahai umat Muhammad sebaik-baik umat, umat wasat, sebaik-baik atanapi umat penengah, atanapi umat pilihan, hartosna seueur dina berbagai tafsir. Maka ngalangkungan eta ayat aya dina dalil dina hadisna sakumaha panggilan Allah ka Nabi Nuh alaihi salam dina Sahih Bukhari kan, bahwa yud'anu yaumal qiyamah kan, dipanggil Nabi Nuh dina poe kiamah. Terus Allah ngaturkeun ka Nabi Nuh, hal balagta, nah anjeun geus nepikeun risalah anjeun wahai Nuh, kumaha saur Nabi Nuh, labbaika wa sa'daika ya rabbi. Naam. Abdi atos ngadugikeun rahasia salih. Tapi dina mekanisme syariatnya sanes berarti Nabi Nuh Allah henteu uninga kana kronologis hamba, perjalanan hamba. Imah ta'lim, pendidikan ti Rasul, ti Nabiullah Nuh, ti Nabiullah Muhammad kangge urang. Maka fayuqol qaum. Maka naros deui Allah ka kaum Nabi Nuh. Hal ballagakum. Apakah sudah menyampaikan wahai kaum Nuh risalah Nuh kepada kamu sekalian? Kumaha saur kaumna? Dari di dunia na teu milu, di akhirat lagi teu milu. Ma'atana minadirin wa ma'atana. Teras teu aya hiji utusan, teu aya hiji hamba anu ngadongkapkeun ka kaula nyaeta
tentang risalah Nabi Yullah Nuh, tentang la ilaha intina. Maka Nabi Nuh ditaras deku Allah. Pidahu Allah qala li Nuh atana pi payakulu li Nuh. Ngadau deui Allah ka Kanjeng Nabi Nuh. Ma yashhadu laka. Sahan rek jadi saksi keur anjeun hayu Nuh. Kumaha walaran Kanjeng Nabi Nuh? Muhammadun wa ummatuhu. Kanjeng Nabi Muhammad sareng umatna Kanjeng Nabi Muhammad. Logika dimensi syariat agak bingung untuk menjelaskan karena ribuan tahun dari Nabiullah Nuh ke Nabiullah Muhammad apalagi sampai ke kita. Betul, Pak? Betul. Jauh. Tapi dimensi perspektif toriko sufia, oh, paingan dina kitab Risalatul Aliyah atana pi dina kitab Got Turqoi karya Syekh Nawawi dijelaskan aya latifah-latifah kan. Oh. Iya. Maka tatkala bapa menyentuh kolbun ruh, latifatur ruh dengan detak jantung bapa kumereb ka Allah, anu rahasia bapa jeung Allah matak dirahasiakeun teh adalah mengisi semua rahasia. Maka ternyata penggabungan frekuensi bapa, frekuensi ibu secara khusus sareng Rasulullah, khususil khusus berarti sareng Nabiullah Nuh alaihi salam. Sareng Nabiullah Ibrahim matak latifatur ruh wilayah Nuh dan Ibrahim alaihi salam. Maka tatkala bapa sudah bergabung di dunia ieu, lamun suruh orang thariqah mah berarti bapa tetap akan lebih kokoh bergabung di mahsyar nanti. Amin. Bergabung di tempat yang diabadikan Allah, yaitu di surga Allah. Karena apa? Karena apa yang diamalkan Nuh, apa yang disampaikan Nuh dibenarkan oleh bapa. Dibenarkannya bukan nanti di akhirat, tapi sekarang sudah dibenarkan. Nanti tinggal buka cuciannya aja. Alhamdulillah. Maka nikmati latifatu sirri wilayah Nabi Musa alaihi salam. Berarti telah bergabung bapa bersama Musa di dunia ini dan di akhirat nanti. Telah bergabung bersama Adam, bergabung bersama Habibana wa Nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah. Husnudon billah urang saya sangki ka Allah. Bapak Ibu, moal kokosehan ribuan tahun, sataun ge insyaallah moal kantos. Karena di dunianya sudah bergabung bersama mereka, di akhirat moal aprak-aprakan. Amin. Moal ribuan tahun. Sapaatna teu ngalir ti ayeuna keneh. Karena ayeuna kan waktu melakna ge. Malam yajrolam ya sud. Nu teu melak ayeuna nya moal panen engkena. Ku sabab melakaina tunggu we panen. Mudah-mudahan panen di dunia, panen di akhirat. Amin. Eta panginten. Maka ngalangkungan dikrullah metoda thariqah kalayan thariqah urang anu diangge ku urang qodiriyah wa naksaban dia. Dina qodiriyah wae ngalapalkeunana bapa di bawah pusar melewati latifatul afakannya. Teras latifatul nafsi. Ieu puncakna latifatul qalam maka palangkungan latifatul ahfa. Lalu menunduk ke bawah susu sebelah kanannya. Melewati latifatul hopi. Tembus latifatul ruh. Wilayah Nabiullah Isa alaihi salam ruhullah. Anu wa'ayyadna biruhil kudus. Allah ngokohkeun ruhul kudsi ka Nabiullah Isa. Hakikatna kepada semua nabi. Dan hakikatnya kepada bapa dan ibu. Amin. Amin. Wa yadna biruhil kudus. Ilaha menunduk tembus sampai latifatur ruh. Di sanalah keibrahiman dan keenuhan. Tarik deui ditelungkupkan ke bawah susu sebelah kiri sambil mengakhirkan pengucapan kalimah najah, kalimah takwa, kalimah iman, islam, ihsan, kalimah miftahul jannah, kalimah abdul hasanah, kalimah rahmat, kalimah apa kona mah yang maha sempurna kalimahna eta bari ngahirkeun kalimah illallah. Melewati latifatus sirri wilayah Musa alaihi salam, tembus latifatul qalbi wilayah Nabiullah Adam
alaihi fatalaqqa Adamu min rabbihi bikalimatin fataba alaihi innahu huwat tawwabur rahim. Tatkala menyentuh dan ditanamkan di kolbun itu, fatalaqqa Adamu dihaturkeun ka Nabi Adam, dihaturkeun ka putra Adam anu bergabung, amin. Bapak ge berarti mendapatkan ayat itu, amin. Nabiul Adam dihampura, urang ge hoyong dihampura, amin. Ku eta kalimat sabada diajarkeun ku Allah ka Nabiul Adam. Tos dihaturkeun ka ramana ka putrana, ternyata kabagian urang Kampung Nagrak di Masjid At-Taqwa. Alhamdulillah. Eta diresep lenyep sadayan. Bergabung di dunia, bergabung di akhirat. Tebergabung di dunia cara kaum nabi nu, tebergabung di akhirat nanya. Maka Allah ngahaturkeun dina pidauh salah sawios ayatna, wa man kana fi hadhihi a'ma fahuwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Di dunia na lolong, lolong di akhirat nah gitu kan. Lolong nu dimaksa di dieu nya eta nu aya dina dada kan. La ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati bisudur. Nu dimaksud lolong lain lolong paningali nu dohir, absar, tapi nu dimaksud lolong teh anu aya dina jero dada. Naon nu aya dina jero dada? Latifah. Latifah naon? Latifatul qalbi, latifatul ruh, latifatul sirri, latifatul ahwa, latifatul qalab. Insyaallah. Mudah-mudahan urang nyarengan marantena. Amin. Ya Allah, hamba Muhammadkeun. Amin. Ya Allah, hamba Nuhkeun. Amin. Ya Allah, hamba Ibrahimkeun. Amin. Ya Allah, hamba Musakeun. Amin. Ya Allah, hamba Adamkeun. Ya Allah, hamba Isa keun. Amin. Sama lautannya semuanya lautan ahadiyah. Wahidiyah, wahdah. Maka tatkala ruhna eta dipelakanana, caraana eta, eusina eta, maka sami sadayana. Cuma kualitas. Ari Rasulullah mah kualitasna tos dimaksud. Para wali Allah di Mahfud dipelihara kan Mahfud dipelihara dimaksud dipelihara urang mah tuh minimal mudah-mudahan sadas minimal maunah amin sing nyarengan maran tenanana amin. Cuma kalau berbuat sesuatu segala sesuatu yang ditilai oleh Allah apa pada hakikatnya dalam dimensi syariat yang ditilai itu apa bapak itu berupayanya ikhtiarna dari bisa nama lainu bapak lainu abi. Eta ge ikhtiarna ge eta mah bahasa izin ti Allah lain urang ari hakikatna mah anger paparin ti Allah. Da bapa ka dieu ibu ka dieu teh lain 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 gawe bapa hakikatna mah. Ngan bahasakeun we gawe bapa ikhtiar mah komna syariat. Padahal da gemleng syariat hakikat tarekat makrifat sadayana ge milik Allah. Ngan ieu mah izin ti Allah we karunia dibahasakeun ka bapa upayana da diwadahan ku Allah kulaha maka sabat wa alaiha maktasabat. Untung rugina manusia teh tergantung ka sabna kitu simpulna. Ari hakikat nama da wallahu khalaqakum wa ma ta'malun gitu kan. Allah nu nyiptakeun anjeun jeung Allah nu nyiptakeun pagadawean anjeun. Duanana diwadahan ku qodiriyah wa naksabandia. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Tetapkan dina kolbun jadi syarat tauhid. Maka rahasia bapa sareng Allah. Lamun eta rahasia diobral ka ditu ka dieu bisi ka dituna jabbariyah. Tartos. Lamun geus jabariyah bakal boga rasa bapak gugur taklif. Gugur taklif teu boga rasa kawajiban salat. Naon da Allah mah teu butuhkeun ku salat. Allah mah teu butuhkeun ku puasa. Anu akhirna ekspresi nu eta rasa nu eta akhirna bapak ngaku Islam tapi geus teu berlaku hukum Islam. Teu nyareat dina Islam. Berarti offset. Main bal ari offset sah henteu abus. Sanajan ngabahasakeun Allahu Rabbi, Allahu Akbar. Sagala ka Allah keun da tetep bakal ka iblisan prilakuna. Sadaya ka Allah keun kebon batur barang batur jadi langsung parat ka jabariyahanana ka Allah anu akhirna bakal merasa halal berbuat segala sesuatu. Itu maka dina dikir hopi ulah apaleun batur rahasia bapa we sareng Allah. Ulah dicomelkeun.
engke bilih jadbahna jadbah nafsania. Lamun tos jadbah nafsania bahasana Allah, tapi bapak hakikatnya sedang sombong di hadapan Allah. Bilih bingungnya tentang hopi ya, tentang hopi. Margi pidau Rasulullah anu diuningakeun ku Abi Hurairah. Hafidtu min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam jirobain. Kaula apa? Ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dua ilmu. Ama ahaduma anapun hiji tina ilmu anu dua eta teh pabasastuh. Kaula bebas. Bebas ngabejakeun ka umat. Wa amal akharu anapun anu hiji lao basastuh. Lamun teh maka kaula gagabah nepikeunana maka mesti eta kaum bakal naon laqotum min nihadal hulkum mesti maranehanna bakal ngahalalkeun neuk teu beuheung kaula seperti kapungkur saya Siti Jenar kan secara hakikat urang teu wantun ngalepatkeun tapi secara syariat mengikuti mutabah ka wali songo kan dihukuman ku wali songo. Wali songo nuju berjalan dina lautan syariat sareng hakikat. Maka dihukumi ku syariat Siti Jenar. Dina hakikat tengah hukumi kafir mantan. Tos eta. Tah dina dikir hopi ieu. Misal bapa dongkap ka dieu, ibu dongkap ka dieu tapi teu maksud hoyong dikir. Teu maksud talqin. Ah ngupingkeun we kuring mah. Jadi hopi moal. Saur lapan mah hopi. Da wala sautin wala harfin teu diucapkeun teu di nya eueuh aksaraan eueuh soraan. Tapi hakikat dikir hopi bapak teh jadi dikir hopi. Sabab anu jalan eta diucapkeunana ku hate produk logika anu dorong ku nafsu min sahwatil hofia. Nah, itulah cara narik benang merah. Maka tetap ngalangkungan ma'dunan yati walayuta. Dongkap teu didongkapkeun dibarengan ku niat, maka akan muncul tumbuh bakal ngadugikeun amal bapak. Ibadah mahdoh, ibadah wair mahdoh. Aktivitas bapak, gerak jeung calik ibu. Yartakil abdu ila hadratil kudsi. Terangkatlah ibadah mahdoh bapak, ibadah wair mahdoh ibu. Dugi kehadirat Allah subhanahu. Eta tugas dikir hopi. Lamun diproduk logika, lalu bapak membukukan berbagai kajian. Tapi bapak tidak yati, tidak datang sendiri, niat sendiri. Hanya ngintip-ngintip. Lalu dilogikakan pinter bahasana ngucapkeunana midatokeunana tapi henteu nepi ka malakutia henteu nepi komo ka jabarutia komo ka lahutia ulin di alam mulki ulina jeung naon jeung gelombang angin gelombang lautan suara hati nu eta mudah-mudahan Allah nyalametkeun urang sadayana amin maka zikrul hopi hoir zikri dikrul hopi sebaik-baik pikir nyaeta dikir hopi anu wala sautin wala harfin eueuh ucapan suarana eueuh aksarana tapi rasa bapa bersambung terhubung jeung nu gaduhna amin biha ku diucapkeunana eta bapa makna la ilaha illallah anu dijero sirna rahasia la ilaha illallah rahasia bapa sareng Allah tuluy diucapkeun keur dagang, keur tani, keur ngobrol, keur bingung, keur bunga. Akibatna kumaha? Wa yatalaqal ilmal laduni minal aliyil a'la. Maka tatkala bapa keur menggetarkan ruh eta, kuku merebna jiwa bapa ka Allah menghubungkan diri, ku dikir hopi. Maka waktu itu juga Allah sendiri yang mendidik bapa. Amin. Waktu itu Allah nyalira anu ngadidik ibu ya talakul ilmal laduni di sisi anjeun kumargi dongkapna di sisi anjeunna aya tandingna teu aya aya tandingna ka anjeunna teu aya nu ngabandingan kana ari ka Allah mah laras ba muholafatulil hawa sagala-galana maka tatkala bapa ingat itu kepada Allah direlung jiwa rahasia bapa jeung Allah maka Allah mentakdirkan semua makhluk yang diduduki oleh bapa benda mati ataupun benda hidup menjadi saksi nanti di hadapan Allah. Amin. Karena sekarang pun menjadi saksi. Bapa calikna kerami parat nepi ka satalabumi bahwa bapa teh dakirin. Amin.
kitu di kamera ilmu Allah. Tatkala ibu calik dina keramik, keramik teu nyawaan, tapi jadi ku Allah diberartikan, jadi menjadi diangkat saksi. Maka udzkurillah fi hadhil amakin. Ingatlah Allah di dunia ini hadhil amakin. Hatta tashhadalakum yaumal qiyamah, sehingga jadi saksi kabeh makhluk Allah. Karena kesaksian bahwa bapak dakirin, ibu dakirot. Amin. La ilaha illallah. Naon untungna dakirin dakirot? Kan Allah tos nyayogikeun. A'azallahu lahum, nyayogikeun Allah lahum dakirin ka dakirot, ibu-ibu, bapak-bapak, bapak-bapak, ibu-ibu. Naon? Pertama Allah nyayogikeun maghfiratan, ampunan. Alhamdulillah. Damal tulus ka surga kan ari teu ampunan Allah laras digodog heula meureun neraka laras ku kenging ampunan Allah maka bapa sudah termasuk kategori nominal yang akan masuk surga. Amin. Termasuk ibu. Tos di surga mana? Dijiadahan deui ku Allah, ditambihan deui nikmat yang tak terhingga. Surga surgawi dihaturkeun bade jannatul ma'wa, jannatul na'im, jannatul firdaus, mangga segala kenikmatanana nu malainun ro'at wala udun samiat jeung satrasna dihaturkeun deui ku Allah surga yang di atas semua surga itu. Surga naon? Surga ma'arif, surga ma'rifat. Ngan kudu digawean heula di dunia surga ma'rifatna, sabab eta mah di dunia na keneh ge dibikeun ku Allah. Ngan geus dibikeun di dunia otomatis di akhirat disempurnakan. Amin. Lamun menang surga ma'arif, otomatis jannatul firdaus menang. Belum tentu menang surga, surga jannatul firdaus, jannatul na'im, jannatul ma'wa, menang surga jannatul ma'arif. Tapi tatkala mendapatkan jannatul ma'arif, surga ma'arifat, maka otomatis surga itu semua dikasihkan. Amin. Nah, seperti henteu setiap nabi rasul, leres. Ngan setiap rasul mesti nabi. Henteu setiap wali mursid, ngan setiap mursid mesti wali. Tapi mursidna mursid kamil mu kamil. Wali na wali mursid, lain wali kukun lain. Lain wali murid, lain wali mujbir, lain wali nikah, tapi wali mursid. Maka tidak berhak diaku eta mah. Lamun ngaku in hitotun anhimatil aliyah, jatuh dari martabat titel wali Allah terjun ke bawah. Karena naon? Memunculkan pengakuan, mengikhtirok, jadi membakar semua amal kebaikan. Na'udzubillahi min. Komo teu acan testimoni geus diaku, cibatur mursid, mursid pipil. Keun bae ari mursid secara lapan mah teu naon leuhun keneh. Atau secara umumna, tapi lamun geus mursid geus kategori kamil mukamil, lalu seseorang pede pada disebut mursid kamil mukamil, maka kepedean itu sedang merampas hak Allah. Sabab tidak ada yang kamil makhluk mah. Sehebat apapun ibadahna wa nu kamil. Wali Allah sadayana, makhluk Allah saya nu sampurna. Lamun tatkala mengatakan kamil dalam arti hakikat. Sabab sadayana milik Allah. Jadi kunaon geuning matak dugi ka jadi wali, dugi ka jadi mursyid, disampurkakeun ku Allah. Kanyaah Allah, kadeudeuh Allah. Maka tatkala kalimah la ilaha untuk menundukkan, untuk menghanguskan semua elemen ketekaburan, selama elemen keujuban dengan la ilaha. Karena la na la nafi muqaddir, ilaha manfi muqaddir, illa isbat Allah musbat. Karena kalimah itu yang tidak kompromi dengan kemusyrikan, kekufuran kan. Maka Allah ngawidian kalisan bapak, Allah ngawidian kalisan ilmu, kalisan ibu. Alhamdulillah. Lillah berbuat teh bapak dan nyampurkan nama Allah berbuat memperbuat dah hese ikhlas teh terus sabener nama laras dikir hese cik carios nama dikir teh opat tingkatan dikir adat dikir ibadah dikir mahabawal ma'rifat dina bahasa mah urang geus ma'rifat bahasa mah geus hakikat tapi na syariat wae urang masih kene pacorokokod laras eta kenyataan urang kan buktina urang dikir la ilaha. Ah, ngerhati masuk gentayangan, leres pak. Dipimpin ku imam, imamna tartil, kadang-kadang makmum nyalib deh.
bener-bener geus dikekeup dipeureum-peureum kaditu na anger urang teh nu di kuduna mah di fi'lul qalbi ma'rifatullah gawe hate mengenal Allah sehingga ma'rifatullah qoblal ibadah ma'rifatullah indal ibadah ma'rifatullah ba'dal ibadah tapi kanyataan urang nu aya dina hate urang ngan patoja nyahwae larasnya mesokarao kitu nyarampak darong kapi ngetanu lain-lain kabawa ku hayalan jadi siahah ngembara wah jeung hese balik deuna teh tapi untung bapak geus dipelakeun boga pancu jadi di mana ngalayang ka ditu ka dieu teh apal pangbalikan leres nu ripuh mah ngalayang ka ditu ka dieu teu papangi jeung teu balik-balik deui ngamprud ka bawaku siahah ngembara maka surpang resa Syekh Ahmad Zohibul Wafat Tajul Arifin kade lamunan teh ulah diantep teuing lamun diantep ka ditu mah sok ditumpakan syaiton ka ditu nah jadi teu bisa balik. Nah, tapi insya Allah nu tos kagungan ketetapan dina qalbun nasib qotallah celupan Allah di mana poho jadi balik deui di mana jauh ngadeukeutan deui amin. Sabab naon adikru layat rukuka sabab dikir anu dipelakeun dina qalbun bapa dikir anu dipelakeun dina qalbun ibu moal ningalkeun bapa amin. Moal ningalkeun ibu syaratna kumaha asal ulah ngewa ka jalma nu dikir. Tatkala bapak muncul ngewa, maka kudu i'adatu talqin, kembali dari talqin. Bahkan nyulayaan ka mursid, kamil mukamil ngewa ka mursid, sok aya bersitan hate selalu menghujat itu wayahna eta maksiat anu gede. Wayahna balik deui i'adatu talqin. Balik deui supaya nyambung deui tina macetna ruh. Tina macetna jiwa. Gitu. Mudah-mudahan jadi berhubung deui menuju hadirat Allah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah sareng sadayana la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah tanamkeun mudah-mudahan ayeuna mah panginten ala kadarnanya nya meh hapunten sanes maksudnya blok ka laut nyeur ka gunung abi tausiah di dieu mah peda we abi diuleum tausiah dulurna jeung dulurna pantes ari dulurna jeung dulurna mah dieusina teh kunaon ku sili bejaan sili elingan sili wasiatan. Mudah-mudahan kalabet kana pidawuh Allah wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabri. Mudah-mudahan abi sareng bapak kalabet kana ayat eta amin. Anu matak salamet dunia jeung akhirat amin. Nah, ayeuna mah panginten setelah hakikat mah abdi ge doakeun ku bapak sadayana. Mudah-mudahan cing janten amal soleh nu diamalkeun ku abi ku bapak sadayana teh cing janten kasalametan dunia sareng akhirat. Name alhamdulillah sate acan ka dieu abi di Bandung name di Kapolresta Bandung. Anggota kepolisian di Bandung alhamdulillah Pak 200 langkung nu numean ngariring alhamdulillah mudah-mudahan marantuna sing barokah sagala-galana barokah ilmuna barokah jabatanna barokah karirna atuh urang sadayana ge sing barokah amin. Ayeuna mah urang diteraskeun kana talqin dikir leres kitu da soe usia mangke aya al mukarrom ingkang putra Kiai Haji Aang Abdullah Jen doakeun mantenna mudah-mudahan sing barokah sehatna barokah rezekina barokah putra putrina, barokah ibadahna, sehingga bareng sadayana di dunia jeung di akhiratna. Amin. Ilmu na sing langkung manfaat, langkung berkah. Anu parantos dilungsurkeun ku Al Mukarrom Wal Muhtarom pangeresa Kiai Haji Jejen Jainal Abidin Bajul Ashab sebagai rama mantenna sekaligus guru urang sadayana. Mudah-mudahan marantena tos mayunan urang sadayana mantena mudah-mudahan ku Allah engke disarengkeun di surga mantena amin sareng sadayana
Mangga ayeuna mangirim mukadimahnya sadayana urang mukadimah heula menuju kana talqinu dikri nyaeta anu diaoskeun sareng anu diemutkeun tarikohna qodiriyah wa naksaban dia kirang langkung hapunten kasuhun hatur nuhun hadanallahu wa iyyakum ajmain wasalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh wa bil hadi rasulillah wa kun mujahidillah bi ahli badriya Allah salatullah salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah hadanallah wa iyyakum ajma'in wassalamualaikum warahmatullahi